Pasal mertelakeun syarat wajib salat. Syarat wajib salat genep masing apal, hiji Islam, dua balig, tilu akal, opat boga rungu kalima ningali, genep kadatangan pangajak ti Nabi. Pasal mertelakeun syarat sah salat. Syarat sahna salat dalapan perkara, hiji mudu suci tina hadas, dua suci tina najis dina badan, dina tempat sareng dina papakean, tilu nutup aurat, opat madep kiblat, lima mudu geus manjing waktuna salat, genep nyaho kana kafarduanana, tujuh ulah nekadkeun sunnah farduna, kadalapan ngajauhan sakabehna nu ngabatalkeun kana salat manehna.